Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ini pemikiran yang salah. Sekarang terjadi yang dibunuh muslim, yang membunuh muslim. Kenapa berani menghalalkan darah saudaranya muslim? Karena menuding bahwa ini bukan saudara saya lagi, karena ini sudah kafir, ini sudah musyrik. Gara-gara apa? Gara-gara dia suka tawasul. Kan nyebut juga tawasul, bukan tahakkuk. Bahasanya juga dia sebut tawasul. Apa arti tawasul? Menjadikan itu yang digarap sebagai wasilah. Wasilah itu adalah sebab. Beda dengan tahakkuk. Kalau tahakkuk menjadikan bahwa itu adalah hakikat. Kamu sendiri yang nyebut tawasul. Artinya kamu mengakui bahwa saudaramu itu menjadikan nabi sebagai wasilah, menjadikan wali sebagai wasilah, menjadikan ulama sebagai wasilah. Faham nggak? Faham tidak? Datang kepada ulama, minta air, doa, minta doa, didoain airnya. So, kamu jadikan ulama tersebut hakikat apa wasilah? Namanya tawasul. Kalau menjadikan wasilah dalam agama, apakah ada riskan, kekhawatiran bahwa yang bertawasul itu musyrik? Kan nyebutnya juga tawasul. Tawasul itu artinya menjadikan sesuatu sebagai apa? Wasilah. Saya jadikan ulama sebagai wasilah, wali sebagai wasilah, rasul sebagai wasilah, makanan, minuman sebagai wasilah, dan semua makhluk ini sebagai wasilah. Kan? Wasilah yang memberikan manfaat, wasilah yang memberikan madarat, wasilah yang menghidupkan, wasilah yang mematikan. Betul? Wasilah yang memintarkan, wasilah yang membodohkan, wasilah yang memberikan hidayah, wasilah yang menyesatkan. Wasilah semua. Namanya apa? Tawasul. Kalau tawasul, apakah ada riskan di dalam Islam? Tidak. Yang riskan itu tahakkuk. Apa tahakkuk? Tahakkuk itu menjadikan sesuatu sebagai hakikat. Nah iya, kumaneh keneh disebut tawasul, ger dimusyrikeun kumaneh. Maneh nu nyebut tawasul, maneh nu ngamusyrikeun. Tuh kan? Ente yang nyebut tawasul, ente yang memusyrikan. Ini yang bego siapa? Yang bego siapa? Pahami oleh kita. Nah, sekarang banyak yang khawatir. Wah, ini musyrik dan sebagainya. Ya, tong ngalebok atau khawatir mah. Lamun khawatir sieun musyrik kabeh tong ngalebok sia. Tong nyatu. Tong nginum, tong boga pamajikan. Ulah, gitu kan? Musyrik sia, bisi musyrik. Bisi naon? Make bisi musyrik segala. Janya atuh. Maneh pang nadahar naon? Udah lapar abdi. Jadi berarti maneh boga tekad yen sangu anu nyebeuhkeun nya. Eta ta musyrik teh bisa hayang nyaho. Karena henteu. Nah make hees segala. Tong hees. Udah abdi tunuh. Meh naon maneh hees teh? Meh cenghar deui abdi teh engke. Jadi nu nyengharkeun teh hees. Musyrik sia. Nah, bener ente, bener ente. Abdi cenah hayang boga anak, abdi teh matak abdi teh kawin. Nah sia, gitu anak teh kawin gitu. Ya. Nya, musyrik sia kawin teh. Jadi kabeh musyrik atuh jang. Ade kumaha atuh abdi geus kieu, matak ge sia gitu kan. Jadi bingung sorangan tah. Ya, ari ngaji ulah kamana mendi atuh gitu. Udah abdi teh cek ustad lieur eta mah ustadna sia. Ustad lieur maneh mah di guruan gitu kan. Ari ulama ya ulama yang bener dianggap musyrik, ustad nu lieur sia mah di guruan. Pedah beberebetan Quran hadis. Enggak bisa dek beberebetan mah. Kan ulama mah ieu tawadu, buat apa segala main hadis Quran buat apa? Da anger nu bodoh mah kudu diterjemahkeun deui aing capek deui. Nu bodoh mah anger we tungtungna teh kesimpulannya aing nu kudu nyimpulkeun. Tungtungna sia percaya karena kesimpulan menang aing.
geus tidak tadi atuh percaya we geus. Teu kudu pangersa ayat Qur'anna mana, hadisna mana. Sia geus dibere ayat Qur'an ge kudu dihartian deui ku aing. Geus kitu kumaha? Simpulkeun deui ku aing teu ngarti keneh. Geus kita tadi percaya we atuh sia ka ulama geus kitu. Enteng geura. Bener henteu? Jadi sia masih kena teu percaya ka ulama. Bener henteu? Tungtungna mah alus keneh nu bodoh sia. Bener henteu? Alus keneh nu bodoh mah datang ka ulama percaya penuh ka ulama. Pangersa kedah kumaha abdi teh kieu sumuhun jalankeun salamet. Pangersa ieu teh kumaha ieu teh kengeng henteu kengeng mangga teu kengeng sumuhun percanten samina wa atona sakitu. Daripada maneh hantam cangcaya ka ulama teh can diucapkeun mak ayat Qur'an aya geus diucapkeun hayang diterjemahkeun aya geus diterjemahkeun hayang disimpulkeun mun sia ti tadi atuh aing tambahan kehet sia gitu kan kartos henteu kaharti henteu. Ulama itu mengarang kitab safinah dan sebagainya untuk orang umum, bukan untuk para kiai, untuk orang umum. Kalau untuk orang umum tidak perlu main Quran hadis orang umum itu cukup mereka percaya kepada ulama, taat kepada ulama, disebutnya juga ulama. Dan bukan ulama kalau tidak paham Quran hadis. Bukan ulama kalau tidak tahu hak dan batil, bukan ulama. Faham? Eces ente. Ini orang goengkeun geura. Masalah. Nah, begitu. Karena pada akhirnya orang ya, yang mengatakan gitu kan, ini yang benar. Para ulama-ulama yang lain salah, bid'ah, dolalah dan sebagainya, tetap ujung-ujung nama semuanya juga karena dia percaya kepada kesimpulan gurunya, ya kan? Karena dia saking percaya kepada kesimpulan gurunya semuanya juga. Keteng hadis Quran tukang baso, wah hadis Quran, oh ini hadis, hadis pepedutan sih ya. Itu nyahongan sakitu gitu kan, aya dicolok teh gitu, aya dicolok di jeroan teh teuing atuh teh nyaho. Da nyahona ge sakitu, ceuk saha maneh kitu, surpa ustad kitu. Tungtungna mah sabenerna mah maneh teh percaya karena hasil keputusan ustad maneh, ngan maneh kapiheulaan ku percaya ka dinya kitu. Pangna maneh ngaharamkeun muludan teh, maneh ngaharapkeun rajaban, ngaharamkeun tawasul nyebut musyrik teh saking leuwih ti heula percaya ka ustad maneh kitu. Kahartos henteu? Paham tidak? Kalau mau tahu yang benar hakikatnya bagaimana menurut keterangan Quran hadisnya bagaimana, itu bukan kelas kamu. Paling-paling yang datang harusnya ustad kamu ke sini. Meh puguh ngagoengkeunana aing. Itu ustad kamu ke sini yang suka menyebutkan bahwa tawasul itu musyrik, bawa ke sini. Yang merasa dia benar lalu menuding para ulama umat Islam yang suka minta tolong kepada para nabi yang sudah meninggal dunia, para wali yang sudah wafat, itu mereka minta tolong, dia musyrik gitu kan. Bawa ke sini ustadznya, meh puguh ngagoengkeunana. Aisyah belul ngaji henteu beureuh kitu. Aisyah harti henteu gitu kan. Tuh. Paham tidak? Orang lain sudah menyebut ustad sama kamu. Kamu sendiri nggak paham. Lalu ketidakfahaman kamu, kebodohan kamu, kamu tularkan kepada umat. Akhirnya umat menjadi suudzon kepada sesamanya. Lalu menghalalkan darah saudaranya sendiri. Gara-gara apa? Gara-gara ketololan kamu. Gara-gara kesesatan kamu sendiri yang disebut kamu itu ustad, hafal Quran dan hadis. Padahal kamu tidak faham kepada makna Quran dan hadis tersebut. You understand? Are you the best crazy? The best crazy kamu mah gitu. Eces ente.
Geus balik ece semua. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Imam Busiri disebut musyrik. Gara-gara apa? Gara-gara dalam perkataannya qasidah burdanya ya akramal khalqi. Maliman aludzu bihi musyrik. Ya. Masya Allah. Ini kamu menyebut musyrik kepada ulama-ulama Allah, kepada akidah umat Islam yang sudah beredar seperti biasa tawasulan dan sebagainya. Nah, maka itu adalah kan, memperlihatkannya kamu di publik kepada kesesatan kamu sendiri, kepada kebodohan kamu sendiri. Ya kan? Paham? Makanya Buya kan sering publikasikan. Kan Buya pakai streaming. Kan pesantrennya jelas. Identitasnya jelas, alamatnya jelas. Kalau tawasul ini dianggap musyrik, Imam Busiri dianggap musyrik, yang minta tolong kepada ahli barzakh, para wali, para ulama, para syuhada, terus para rasul, itu dianggap musyrik. Alamatnya jelas, pesantrennya jelas. Jangan ngomong di luar. Ke sini datang. Bawa duit yang gede. Diskusinya di sini, kan? Ngomong di luar susah. Susah apa? Susah ngagoengkeun sia. Gitu. Dia puguh gitu kan, perlu cabok-cabok wae gitu kan. Belegug teuing sia. Itu dibahas hadis Quran, ayat sekian, hadis nomor sekian, lain nomor deuleu paham teh sia. Bae teh nyaho nomorna oge. Tetap katalar, kalau tidak ketalar Quran, ketalar hadis juga nggak apa-apa, asal keyakinan kamu, pemahaman kamu, amalan kamu, niat kamu, akhlak kamu sesuai dengan intisari makna Quran hadis tersebut. Walaupun kamu tidak hafal Quran hadisnya, nggak masalah. Kalau semua manusia kan ingat beramal harus hafal dengan Quran hadisnya, malain asup surga sia moal kabehan lagi. Ajengane wungkul asup surga teh. Tukang ngaramet mal kabagian, tukang ojek mal kabagian, tukang manuk mal kabagian mal sia kan. Tukang sayuran, tukang beasu, dek kumaha sia asup surga? Mal bisa, nah sama teu katalar Quran hadisna. Tapi ternyata tidak seperti itu. Kasih sayang Allah berikan kepada hambanya, surga Allah bagikan kepada hambanya. Ada yang dengan cara seperti itu, mengenal dengan keterangannya, Qur'annya, hadisnya. Ada juga karena kepercayaannya kepada ulama, lalu taat kepada ulama, lalu dilakukan. Ternyata sesuai dengan apa yang difirmankan oleh Allah dan Rasulnya. Akhirnya bersama ulama masuk surga. Ulama masuk surga karena ilmunya. Umat yang awam masuk surga karena ilmunya ulama, karena arahan ulama, bimbingan ulama gitu. Dek milih nu mana pek maneh? Mau milih masuk surga jadi ulama? Good. Mau masih milih masuk surga saya mau ada. Jadi ulama mah dek ira aing jadi ulama gitu kan? Sanggup tuh Mas Andren 10 tahun di dia. Kumaha pamajikan mal kakekepan atuh ku aing gitu kumaha sagala usaha kudu ditinggalkeun ku aing. Hayang masuk surga, hayang ngaji sia ka ulama. Nu cilaka mah jelema lain kitu, ilmu teu boga ka ulama jauh, teu panggih jeung ulama, teu percaya ka ulama, ta eta nu bahaya mah eta nu bahaya. Eces henteu? Eces gitu. Faham Quran hadis tidak, ke ulama tidak percaya. Nah ini yang bahaya. Nah gitu, geus saya gitu. Balik saya aing kaharti caang. Itu kan. Jadi ayeuna mah tukang ojek ge caang. Masyaallah. Kan? Itu caang. Gitu najan teu katalar Quran hadis. Nah nu pentingna mah ngarti geus sakitu. Ngarti. Keun soal ngawayangkeun mah ngadalangkeun mah kumaha dalang we kayak gitu kan. Gitu di mana nu nanya Quran hadisna bawa we ka dieu ngan syaratna kudu bawa duit sing gede keur ngabangun. Itu.
Nah, ada itu kariweuh-riweuh capek-capek datang gitu kan. Ai ujung-ujungna oh gitu Quran. Capek aing geus gitu. Yang hareupan nu kitu na ge capek riweuh. Loba urusan riweuh tuh kan. Loba urusan ngalayanan nu kitu keur naon. Hanteu mah nyaritakeun keterangan dordar riweuh teu nepi-nepi ka sawargana dauh amalna. Langsung amal tol kayaknya salawat ke Quran baca salat kayaknya segitu sama kayak dordar matak menhayang diskusi syaratna teh mawa duit sing gede gitu meh puguh oge bener henteu sapoe sapeuting sok di dieu bawa Qur'ana bawa kitabna ka ieu gitu kan itu bisi perlu lalajoan ku sararea pakai streaming mana nu bener teh ieu teh tuh kan kurang adu argumen gitu kan ulah disangka jangan disangka ulama tidak akurat Quran dan hadisnya akurat Quran dan hadisnya ulama namanya juga ulama Masya Allah pesantrennya juga puluhan tahun sia seberapa puluh tahun pesantren abuya pesantrennya seberapa hari katanya abuya pesantrennya di Darul Hadis cuma 14 hari di Manonjaya pernah cuma 1 minggu ada dulu di Sukabumi cuma 13 hari pesantrennya ya sudah segitu tidak pesantren apaan bapak aing lagi ajengan deles ya hari aing dilahirkan tina rahim saha aing diburukan ti leutik ku saha diasuh ku saha beda jeung sia bapak sia saha bapak aing mah ulama adalah aing mah teu masantren kekeun bae aing mah puluhan tahun deuleu jeung bapak aing mah aing sia teu ngarti teu mikir saha aing bapak aing kehed sia gitu kan eces henteu gitu geus saya balik sih baru subuh alhamdulillahirabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rabbana anfa'na 'allamtana Allah